barayakita.com. Baraya Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu baraya sadayana, alhamdulillah sim kuring tiasa nepangan deui. Mitra kaum dangu baraya sadayana, kalangkungan carpon-carpon anu kaaturkeun. Sumangah ka parayun sadayana kalayan urang sami-sami Bandungan. Carpon dina judul Ronggeng Saja Jagat, kengeng Bapak Ahmad Bakri. Ning sada nu mamarung, mamarung wa. Heeh, ning sada tetabeuhan di meni. Pan itu di Cibodas. Sanhomi bade nyunatan anakna, enjing. Langap naon sada rame-rame? Kenang penca Mbah Mid ti Sang Hyang nyambungan. Midangkeun murid-muridna tamati iseun cenah bari ngabumbungah budak panganten sunat. Sugan teh nu mamarung meni asa kelar. Cik Wah Haji, naon wa? Ari mamarung teh? Etalah, banyak ngamen disebut nama marung. Ari banyak, kumaha? Mohon eta banyak naon? Lah, nyale masagala naon wae. Doger atuh, longser ari banyak teh. Baheula mah jaman uang ora, unggal malam Rebo, malam Sabtu, maleman pasar sok aya anu mamarung. Rombongan Mbah Wilastra ti Cibeureum. Di ditu mah kalanganna teh di pasar belah wetan, tempat anu daragang seeng hareupeun pisan warung Siwati. Ayeuna mah geus jadi pangkalan oplet lebadinya teh. Ka kurungku pasar kitu leresan dinya teh ka pungkur mah? Pan heueuh. Haneuteun ari aya mamarung teh, da taya deui karamean Iwati nu kitu harita mah. Mangih wayang atawa nayuban teh tepung aya anu karyaan. Jelma kawas anu ponyo mencarakan ada harun mah hari ayam memarung teh. Nulala jo tungkeb di mana-mana. Kolot budak awewe lalaki nu daragang leuya. Cempon naraang kadeuleut di kajauhan mah siga damar sewu. Daganganna rupa-rupa. Kejo di kuah bebecek, banrek, bajigur, kerupuk jeung rea-rea deui. Karesep uwa mah tahu cimenga. Tilu sabengos sagede-gede asahan. Ngeunah teh teu cara tahu ayeuna yeh. Tahu cemenga mah digorengna oge make minyak suuk. Setengah bulan ge tara tengi. Malah masok aya nu digoreng ku minyak wijen oge. Bejana sote angot cenah ngeunah kacida. Ayeuna mah tahu Sumedang nyawa nu masuhur teh. Pan heueuh kumaha tah raosna? Jauh tangeh atuh ngeunah tahu cemenga. Cekua sote sabaraha wari sabengol teh? 2 sen sapeser. Sasen teh 2 peser. Gede tanagana jaman harita mah peser oge. Matak menang buras 2 siki. Uluh, ayo nama buras 2 teh menang gitu 50 rupiah. Nya menang wae meureun anu lembut mah. Lumejeuh nama 100 sen 2 teh. Gede kene duit baheula mah nya euy tanagana teh. Cik si Utun ka baturna. Tuh da jelema oge bardas kene nu baheula mah. Nanggung beas 50 kilo tidak yeuh ka dilalakon 17 pal alias 20 kilo. Taya paribasa mopo. Panu ariana mah boro-boro nanggung. Leumpang oge lalakon sakitu teh mah kereng hapranyug. Ditumanan teh mobilan. Abdi mah ti dieu ka kojengkang oge ngahegak wa. Padahal mong aya kitu 5 kilo lah. Aya sugan namanya kungko uing esok mending kena ojek. Cik Toto kumaha terasna wa? Nulala jote bari ngadon jarajan nunguah bebecek naon kuhante bongan cena diimah nguah wae angen lompong bararosen
Meujeuhna saminggu sakali mah manggih hanyir cenah meureun. Malah rea anu ngagringkeun anak pamajikan. Recok balake cerakan. Ngampar samak bawa na lain hiji dua tilu nu kitu teh. Asa di arpah atuh. Nah los-los ka arpah. Nyanyahoanan di arpah mah tara aya mamarung deuleu. Eta we wire jelema tungkep di mana-mana wa. Dongaradon lalajo bari jarajan arpah mah tempat ibadah. Asaeun di arpah pangenten wa si Utun mah. Nyao mun kitu mah. Naon kitu ari arpah teh? Cik Suhandi. Perkebunan cek basa ayu nama cara lemah nenet batu lawang siga mun gitu mah cek Wahaji pandi erpah ge ari usum bayaran teh sok reata tanggapan anu ngadon ngamen ari kitu nyane ngalaman buru di erpah Utun teh terang-terang aja nabdi mawa sugan teh wage ngalangan ari ngadon wah teh kasih dajun ngeuna bebecek na nepi ka sok hipu ka tulang-tulang na ka jojo ti mana-mana da si eta mah saumur-umur dagang bebecek beurang peuting tara jauh tina delok bebecek papanggih degesan ngarona ge awakna teh melenghir bau bebecek leuh pami ayeuna aya keneh mah nyawa moal teu lejeg dicocolan ku si Utun cik si Uha naon sih segala kadewek wae alah tiba-tiba nyocolan uyah doang mah mending nyocolan sagening taknya si Dajun karasa-karasa nyirna ken wae katut dakin nage ganeng lah rekahakan ulen gak jadi asa jadi jipen kop atu kadinya ngaropi tong diaran tepuae dan lain sasajen cik Wahaji beri nyenget kuntung surutuna. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. Barayakita.com. Semua bebecek bina kana salu tukang wedang koneng sabatok sapeser datara dina gelas kitu surupna ongkoh wedang koneng mah biasa seger kana awak teh ubar ongkoh wedang koneng mah budak nu cacingan oge sok dipopok gening ku koneng gede benang marud pupuk suhun ngarana teh da dipopokeunana dina mun-munanana siga disusuhun ikutan eta teh lanong cacingan. Kamari abdi ninggal budak nu dikitu teh di Cihaur Geulis. Cik si Utun di pakampungan mah masih dipake ubar-ubaran baheula teh. Teu cara diurang sautak saeutik ka klinik, sautak saeutik ka klinik, puskesmas ayeuna mah. Kudu main duit wae. Baheula mah angeus ku ngala di kebon pi ubareun teh. Batuk-batuk bae mana mul cikur wae duuyahan. Cager we ayeuna mah tos teu aya nu dagang wedang koneng teh nyawa di warung kojengkang lain aya keneh duka wada tos lami teu ngalangkung ka dinya bajigur mah jeung bandrek sok aya keneh ayeuna ge inget keneh si Dasri tukang bandrek daganganna teh pareneng jeung tukang bajigur ari nawarkeun daganganna teh cenah bandrek bajigur anu penek gede bujur geur atuh batur-baturna sarurak si Anis cek tukang kurupuk bari nabeuhan jemlung cara anu ngendang ngadenge kitu teh si Anis rongeng banyet anu panggeulisna beuki motah bari gumelis naon kamanesanana wa ari banyet teh da longser oge abdi mah samat wartosna wungkul tatabeuhanana tarompet kenang kempul jeung goong buyung teu make nanaon deui asana rongeng naweh sok aya lima genepna jeung bodorna saurang jaman ua mah si kuil bodor anu kamasur pisan teh make sok aya tutunilan sagala teh sasandiwaraan meureun mun ceuk basa ayeuna mah lalakonna tara ganti-ganti anger lalakon si Sarkawi pepegatan barebut anak jeung pamajikanana inget keneh saeutik kawi pamajikanana teh kawi ceurik teh dituna mah laguna dober asana kieu cenah Sarkawi aing serakeun anterkeun ka inung bapa
Henteu suka, henteu sudi gawe dinya nyari bae. Ih, geuning uat tiasa kene ngawi. Ih, tuda baheula mah wage. Nyaoa kita pamali. Baheula-baheula ayeuna-ayeuna geus lain-lainna deui. Punten wa sekali deui asa raos. Gandeng ah sangeuk. Waktos di arpa, wa emot jaman mamarung kapungkur. Cik si Utun ngeureuyan. Congor sia. Kira-kira atuh keur husu ibadah inget kana kararitu. Tah sanggeus tatalu teh ngarigel weh. Rongeng-rongeng teh. Limaan atawa genepan. Kumaha ayana? Di luluguan ku si Anis minangka Sri panggungna da panggeulisna salagu dua lagu mah can aya anu ngigelan kakara anu tatap titip we ka pakalangan teh tatap titip teh naon wa kopea ikat sarung carecet naon ku hanteu sok sok karongeng sakaresep sakaresepna nyaka si Anis loba nama si eta mah tampulana aya opatan sakali titip teh. Kopea dipake dibeulitan ku ikat dicangreudkeun, carecet diselapkeun dina beubeur, sarung disalinangkeun, rengkeneh geus deui, salagu, salendap si rongeng teh kaluar ti pakalangan, mulangkeun titipan tea bari nagih buruhanana. Lalaki ieu ngaranna oge, carunihin, anu nyawel gadona, anu nyewit pipina, nu ah segala rupa we. Naon segala rupa teh wa? Cik si Utun. Cungur sia ah di korehan pisan. Geus beak nu naritip kakara di arasupan. Ngarigel. Laguna sapamentana anu rek ngigel. Aya buah kawung, surung dayung, dober bajing luncat, kembang beureum jeung rea-rea deui. Geus paro deui wa ge. Dupi wa sok rarajeunan ngeresakeun. Heh, atuh puguh we. Malarman pisan salagu diborong ku uwa teu meunang aya nu ngasupan nikmat teh ngigel pahareup-hareup jeung si Anis diayun-ayun ku sora tarompet lagu buah kaung atawa kembang beureum asa hatam rarasaan teh malah ari keur buncir mah pesakna nepi ka bubaran tengah peuting si Anis mah diborong we ku uwa teu meunang aya nu ngigelan deui asa pangpangna we harita mah. Sakapeung masuk napi ka beak saringit sapeuting. Sakumaha saringit teh wa? Setengah kintaleun mun kana beaskeun mah. Nguping bartos sok seur anu kabanang ku rongeng. Leres teh wa? Pan heueuh. Uwa ge ari bubaran anu marung teh sok tuluy milu ka tempatna. Ngenong di si Anis, balik-balik isuk we. Lalakon masiat wungkul cek ayeuna mah geus eling. Tapi harita mah digamreng ku indung ku bapak teh asa bener aing salah nu ngagamreng. Teu ngingetkeun kana karesep anu ngora. Kitu cek pikiran harita mah. Dupi si Anis tos nini-nini aya namanya nyawa. Geus paeh malah diwalahar da urang ditu. Da teu lila jayana teh umur 30 tahun ge geus ruksak pisan awakna teh. Irung sumpung panon pecak jebaleungeun kempreng sabeulah. Ieung khawatir nah kunaon teteh wa penyakit kotor bangsa sipilis da tadina diobrat teuing boga rasa payu sagala beres wae lila sangsarana teh malah paehna ge di saung sawah batur dedeh teuing nu panggeulisna dugi ka kitu pan heueuh paingan cekolot geulis rupa mah tara langgeng katarajang ku umur ge ruksak nu langgeng mah geulis ati kabawa nepi ka akhirat. Ka akhirat wa? Heueuh, panu sebut geulis ati teh soleh, takwa, kana maha suci. Awet nu kitu mah tara make luntur ku umur. Ngarti? Artos wa. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan dan pendidikan. Barayakita.com. Kasep genya kitu jeung teuing teu kasep rupa dapon kasep hate we kumaha pami kasep rupi bari kasep hate wa ih alus kacida tuh kitu mah saha geuning mun dina wayang mah Wibisana asana panjelema teh ceuk dina pawayangan mah dibagi opat rupa
kahiji nu goreng hate bari goreng rupa, nya rahwana jirimna. Kadua nu alus rupa goreng hate nya jirim sarpa kanaka adina asana. Katilu nu goreng rupa alus hatena etama jirim kumbakarna. Kaopat nu alus luar jero na wibisana tea. Pekrek milih nu mana? No, saya luar jerona, wa. Ras kasih anis keur ngoramah, keur payu laris teh inget ieu kana pisang saraeun teh. Ditutupkeun wae pangajak nafsu teh. Alhamdulillah wa keburu babalik pikir. Sok kukurayeun ari ras kana lalakon harita. Sakali mangsa mah rombongan banyak teh rek ngamen ka Ciburuy. Peda di ditu aya nu karyaan na ngapuayang, jadi anu ngawayang ongkoh, nu mamarung ongkoh. Ua ge nyusul ka ditu, nya kitu teh wae keresep ngaborong si Anis. Gancangna carita, tarete terompet lagu buah kawung, haleuang si Anis tanak. Sorana angin-anginan, kadengena ku ua soteh. Padahal keur kaedanan sugan, ieu tuur meni asa nyorocod, hayang gerasup makalangan. Raketek sarung dibeberkeun, iket hideung barangbang semplak dipurekan. Kojengkang weh, keur saseuleunap rek asup ka pakalangan. Kek aya nu nyekel pepeuteuyan, atot kaluar. Ari direret si horeng Kang Tanu, anak ua lanceukna indung. Hemang ua teh, nah bet aya di panglalajoan. Dapugu jelema kacida pisan nyantrina, malah remen dijarieun imam. Kadieu rasa keudeung cenah bari nuyun ngajak diuk dina salu tukang cikopi. Teu bisa magak da serap ku eta mah. Gening akang aya di dieu ceuk ua ngahaja akang teh melangka adi ngadenge beja aya nu kukubuk saha cenah jago anu sok ngaborong si Anis teh hayang nyao rek ditaker ku dewek nyao henteu si Sarlaib ua ungeuk tah si eta nu kukubuk teh. Tuh teh nyobelah ditu tingkulinting jeng batur-baturna. Ilikan gara bedogna pating solegreng. Ieng, ieng, pelalaur, ah. Cek si Utun meringis. Hate mawa teh tegimir tesing. Nanjan itu nyonyoren bedog oge. Dawa ge tara tinggal ti bedog. Harita ge nyoren seteluh. Buatan ciparage. Tegimir iye. Eta serab kuki lancek. Bari ngopi teh panon maka ditue ka pakalangan. Keblus nu asup kalayang ngigel banguni imat dayun-ayun lagu buah kawung tea. Bari dipepenek ku tandak si Anis. Ari diteges-teges si horeng si Arju urang tarik kolot. Sebelun pisan ka ua teh. Peda tara kabagian si Anis. Ayuna sasat dikopkeun. Sup deui si Sarlaib tibeulah ditu. Dirongengkeun ku si Darsi. Tina lagu buah kawung ningkat kana golempang. Nu ngariga beki motah, ronggeng beki nyisi. Dina padungdung lagu kembang beureum, ronggeng mundur kari si Sarlaib jeung si Arju. Pabuis, panon garira sili inti pimiti pagasir. Ningkat kana sili tajong. Antek-antek na memesat bedog. Nu narabe beki karanjingan. Nu lalajor rea anu tingkoceak gimir. Kolontrang, kolontrang, bedog diadu pepada bedog. Kecerok, kecerok. Benget dua nana garudawang. Purun alamru, getih ulawaran. Tatabuhan jempe nolala jorea anu birat. Si Sarlaib yang si Arju pada narulungan digarotong. Ka selemburna, selemburna. Pala laur abdi mah wa, nguping nage. Cek toto. Kajadian serupa kitu teh teu aneh, teu sing jaman harita mah. Dalin sekali dua kali aya ribut-ribut di pakalangan perebut rongeng teh. Geus kaharti, cekang tanung harewos, ua ungeuk. Lakuning ka jurung nafsu, mesatna kana doraka, anggeusna dina cilaka. Cekang tanu deui, ua ungeuk mino, yu balik. Cenah, ngicrik wae ua teh, cara budak nuturkeun pangasuhna. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com.
teras naon sri kadek teh wa? Henteu teras maraot mah. Henteu. Kan beungeut tuluy kariwet. Ari tas aya kitu di Pakalangan teh ronggengna sok beuki gerumeulis. Boga rasa diperebutkeun make bedog sagala. Ti harita wa babalik pikir teh. Geus kitu mah karasa beuki karasa. Maksiat unggul di Tegal kitu teh. Nu mata karita mah babasa nu baroga anak awewe ngimpi ge di angir mani cenah boga anak jadi rongeng dibara idkeun pisan ayeuna mah teu aya nya wa banyak teh banyak anu sok ngamen mamarung mah eueuh nganu siga banyak marea nu siga banyak kumaha wa ari kamari di balai desa basa gunting pita barudak perawan ting rerigig teh lain ngabaranyet hih eta mah jaipongan wa kesenian nyao kesenian-kesenian mah ngan tabeuhna laguna katutrigigna dina ibingna nyepres banyak teu dipiceun sasieur iga kitu nu baheula disebut banyak doger atawa longser teh nu dibaraidkeun di anggir manikeun tea di pepaesan ku basa kesenian jadi logor ka pendopo ge tuluy rekab barudak sakola ibu-ibu guru istri-istri para pejabat beja narea anu sok ngeresakeun ngabaranyet nyao kilang kitu ge ceuk nu ngaromong we malah kungsi diamenkeun ka luar negeri sagala rupa cenah narekam ceuk wage murid-murid si Anis urang walahar teh saja jagat jadi rongeng nya wa ari kitu mah heueuh ngan moal daraekeun ari disebut rongeng mah naon geuning disebutna ayeuna mah seniwati lain mitra kaum dangu cag calpon rongeng saja jagat urang cekapkeun dugi ka dieu insyaallah ke dina sejen waktos urang lejengkeun kiri kana carpon salajengna hatur nuhun lejeng kantun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com